والمتقين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. وقال أيضا في الآية الأخرى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Para jemaah kawasan anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, hormat dan simkuring para sesepuh, para tokoh masyarakat, pengurus GKM Masjid Al-I'tisam anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dinaungi ayeuna urang sakene dipaparinan ku Allah Subhanahu wa taala sepisan kenikmatan terutama nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat lahir batin sehingga orang biasa kempel ngadiung di tempat di majelis di nararaga nyaeta urang miluhan kabutuh rohani urang thalabul ilmi. Mudah-mudahan sabadana para jemaah beres ngalaksanakeun ibadah saum di bulan Ramadan 1443 Hijriah sesuai harapan dari Allah Subhanahu wa taala. Ibadah saum urang sing hasilkeun terutama urang janten jalmi-jalmi anu takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Anu kadituna para warga sadayana untuk berhenti sampai berakhirnya Ramadan, tetapi yang paling penting surah Allah di surat Al-Insyirah, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Surah Ibnu Katsir na kitabna buku tafsirna bahwa ayat ieu mengingatkan ka urang kewajiban istiqomah dina ngajalankeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ulah janten urang teh hamba Allah anu cukup ibadah di saum Ramadan, di bulan Ramadan. Begitu beres Ramadan, beres ibadah, namanya beres saumna. Bahkan Rasulullah di hadisna mengingatkeun man shoma Ramadan summa atba'ahu sittan min Syawal kana kasiyami jahri. Saha anu saum sasasi di bulan Ramadan teras dilajengkeun atba'ahu sittan min Syawal. Genep dinten dina sasi Syawal, maka eta jalma teh sapertos saum sataun penuh. Ya. Margi dina Islam pahala amalan sae teh hiji amalan teh diganjar 10. Satu kebaikan diberikan pahala 10. Satu bulan 30. Sok saraos kamari mah 30 alhamdulillah aya 28 gitu. 30 kali 10 300 ditambi genep dinten di sasi Syawal. Genep kali 10 genep 10. 300 genep 10 gitu. Padahal Rasulullah sanes jurusan eksaknya. Sanes jurusan matematika. Karena kasih dahri sepertos jalmi anu saum satahun penuh. Tetapi makna tersiratna Rasulullah nahoyongkeun ka urang teh ulah janten jalmi-jalmi anu ngacukupkeun ibadah di bulan Ramadan. Saatosna ibadah saum anu wajib diteraskeun sa Rasulullah ku saum anu sunnah. Ya, bahkan anu sunnah anu sanes lagi jadi jangan sampai berhenti di bulan Ramadan. Kebaikan kita justru harus terus berlanjut bahkan 11 bulan tersisa. Ulah dipimpin ka masjid teh nangis Pak. Ya. 7 bulan Ramadan mah maghrib isya teh pinuh leres teh. Bahkan setelah acan maghrib tos kantosan di teras masjid. Aya sagala rupinya, aya gorengan aya bala mata. Berecek masjid teh ka mana cenah gorengan teh. Kada teu aya. Memang lamun bulan Ramadan cenah kudu haram itu teh aya gorengan gitu. Menjelang maghrib ya. Mestinya nangis ya. Oleh karenanya jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita senantiasa berusaha untuk istiqomah
beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Urang ibadah teh dugi kasah, dugi ka mana? Dugi iraha hatta ya'tiyakal yaqin, dugi dongkapna al yaqin wa huwa al maut. Jadi ibadah itu berhenti sampai kemudian al maut, kematian itu datang. Eureun salat, ya, selesai salat, kita tidak usah salat lagi, tidak usah ibadah lagi. Kapan? Kalau sudah meninggal. Kalau sudah meninggal tidak ada urusan. Jadi kalau bapak-bapak memperhatikan ayat Allah Subhanahu wa taala, ternyata Allah menggambarkan orang yang sudah meninggal itu keinginannya satu apa? Dikembalikan oleh Allah hidup lagi. Fa asaddaqu wa aku minas sholihin. Ya Allah, seandainya aku dikembalikan hidup lagi, aku berjanji akan menjadi orang yang pandai bersedekah dan menjadi orang-orang yang saleh. Sementara kita masih hidup, masih diberikan kesempatan oleh Allah, maka jangan sampai menyesal, kata Allah, karena banyak orang-orang yang sudah meninggal, dia justru ingin hidup lagi. Dan tidak mungkin. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kanggo muni ayeuna urang ngaderes mempersiapkan ibadah kurban. Lagi sangat terusna Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, ya. Gitu. Bahkan mungkin di beberapa tempat sudah mulai, ya. Sudah mulai ada panitia dan lain sebagainya. Para jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pertama, kurban dina istilah agama disebutna al-udhiyah, ya banyak. Jadi upami kurban, sanes korban ya kurban. Kurban itu istilah yang kemudian muncul karena tujuan dari orang melaksanakan udhiyah itu adalah taqarruban ila Allah, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Asal katanya dari qurba yaqrubu, kalau kurban. Kemudian kurbanun, ujungnya pakai alif dan nun. Kalau dalam bahasa Arab itu namanya sigot mubalaghah, ya, sigot mubalaghah. Artinya kalau sudah ditambah alif dan nun, artinya sangat. Ghafara ampunan, gufron ampunan anu seueur banyak. Korban dekat, namun kurban sangat dekat. Dan jalmi anu tos kurban mah kudu langkung caket sareng Allah Subhanahu wa taala. Maka lamun aya jalmi anu kurban saatosna kurban teu leuwih caket sareng Allah, berarti aya nu salah dina kurbanna. Sabab hartos kurban teh usaha urang keur ngageukeutkeun diri urang ka Allah Subhanahu wa taala. Sadaya amalan sanes kebencitan hukum. Setiap amalan urang anu urang dilakonan keur ngadeukeutkeun diri urang ka Allah Subhanahu wa taala bahwa kurban. Bapak ka masjid, thalabul ilmi keur ngadeukeutkeun diri urang ka Allah Subhanahu wa taala secara makna itu termasuk kurban, usaha untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Diberi kutip tadi ngorek telat di fikih sunnah, kitab fikih sunnah saya sapi. Aya istilah anu biasa dijantenkeun patokan kangge sadayana disebutkeun yang namina kurban teh nyaeta wa hiya ma yudbahu minan na'am taqarruban ila Allah min yaumil id ila akhir ayyamit tasyrik. Jadi anu disebut kurban teh pepeuncitan, ya, minan na'am dina ingon-ingon binatang ternak taqarruban anu niatna keur ngadeukeutkeun diri urang ka Allah Subhanahu wa taala. Iraha min yaumil id, waqtosna teh di awal hari Idul Adha ila akhir ayyamit tasyrik, dugikeun terakhir hari tasyrik nyaeta 11, 12, 13. Bahkan kita aya waktu-waktu anu paling utama urang mencit hewan kurban. Ya. Jadi dina istilah ieu para wargi sadayana anu sami-sami dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, bahwa mungkin naon wae anu disebut hewan kurban teh dijelaskeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dasar hukumna surat Al-Kautsar. Anu parantos urang sadayana hafal. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tayna kal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar.
Inna a'tayna sajana kami geus mere ka anjeun Muhammad al-Kausar. Telaga al-Kausar. Jadi Nabi Muhammad mah masih kena jumeneng, masih kena aya surgana terus dipasihan. Sebab kecapna kata kerjana fi'il madi. Fi'il madi teh kata kerja sudah dikerjakan. Sesudah meninggali karena ayat-ayat hari kiamat sesudah ngomong fi'il madi. Sama. Ya. Idza zulzilatil ardu zilzalaha fil madi. Ya. Idza as-samaa'u syaqqat. Ya. Terus idza as-samaa'u fatarat. Itu pakai fi'il madi. Nah, maksudna ngomong fi'il madi tegas saur Allah, langit bakal belah, gunung-gunung bakal hancur teh pasti terjadi. Makanya kata ahli tafsir Allah memakai fi'il madi. Ya, itu pakai fi'il mudhari'. Kalau fi'il mudhari' mah akan atau sedang. Gitu ya, Pak. Terus dasarna surat Al-Kautsar sajana kami geus bere ka anjeun kana teh nyaeta Nabi Muhammad Al-Kautsar, telaga Al-Kautsar. Disebut oge nikmat anu seueur. Fasalli li rabbika wanhar. Maka keur Nabi Muhammad dosana tos diampuni ku Allah ya Pak. Bahkan disebutna maksum. Tapi ku Allah disebutkeun sok sanawa surga tos disayogikeun naon saur Allah teh fasalli anjeun kudu salat. Jadi teh aya santai na geus lah. Sok bapak-bapak lamun pada ngada meulsimnya terus aya jaminan. Awak terus ka ditu we pokona mah jadi santai moal Pak. Santai ya Pak. Ya gitu. Sebab terus aya nu ngajamin. Nabi Muhammad terus dijamin surga terus aya. Tapi saur Allah fasalli salat. Salat teh keur naon? Ngungkapkeun rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Urang tos dipasihan nikmat anu seueurnya. Sifat anu kacida pisan moal biasa ka eta. Maka keur ngucapkeun rasa syukur ka Allah, berterima kasih terhadap nikmat Allah, salat. Seringna keur umat Islam mah ngungkapkeun rasa syukur teh lamun teu ku sujud sahwi salat. Aya namina salat Isra. Salat Isra teh salat sunnah Isra nalika matahari terbit. Ya. Gitu. Terbit itu paling mana Pak? Keluar wetan. Wetannya. Wetan keluar. Wetan. Lamun keluar lagi ya. Atosana matahari masih bijil di belah wetan, berarti urang teh masih aya kesempatan bersyukur ka Allah salat sunnah Isra. Bahkan kautamiana sami sareng jalmi anu ngalaksanakeun haji sareng umrah. Haji teh hese aya namanya. Seueur anu teu angkat. Bahkan aya batasan usia. Pak batasan biayana. Makanya Rasulullah memberikan beberapa amalan-amalan yang sama keutamaannya. Cuma kadang-kadang orang mah hare-hare banyak. Gitu. Bersyukur ke Allah. Tak can kiamat. Kumaha carana bersyukur? Salat sunnah. Ya. Kenging kabar sae aya nikmat sujud. Sujud sahwi, sujud sujud syukur. Ada sujud sahwi mah biasana hilap aja banyak. Hilap gitu. Aya tarawih sabilap tarawih. Kalanya sabar ya. Terus sabilap mah imam biasanya kan gitu. Jadi imam tarawih tadi ya punya tentang tarawih mah di masjid gitu. Di bumi mah dia kudu ngapalkeun ayat dan sebagainya. Jadi makmum mah tenangnya pada ngalamun ngumpul kan gitu. Para jamaah disami-sami dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, salat. Terus anu kaduana keur ngungkapkeun rasa syukur ka Gusti Allah teh dina surat Al-Kautsar teh wanha. Wanha teh artosna bebuncitan. Ieu maknana nyaeta urang berkurban ka Allah Subhanahu wa taala. Inna syari'aka wal abtar sa'na jalma anu benci ka anjeun, penduka anjeun Muhammad, maka eta jalma-jalma anu putus ti rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ieu dasar hukumna surat Al-Kautsar, surat Al-Hajj. Wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi 'ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Keur
ingat ka Allah Subhanahu wa taala. Kurban teh keur eling urang teh sing ingat ka Allah, alama razaqahum min bahimatil an'am, kana rizki anu tos dipasikeun ka urang sadayana min bahimatil an'am. Golonganna nyaeta bahimah binatang-binatang ternak. Coba. Di dasar hukumnya. Terus hadis dari Rasulullah SAW, hadis riwayat Ahmad sareng Ibnu Majah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah SAW qala man kana lahu sa'atan wa lam yudhi fala yaqrabanna musallana. Sing saha jalma man kana lahu sa'ah anu ngabogaan keleluasaan, falam yudhi tapi alim kurban, fala yaqrabanna, maka Rasulullah tong wani-wani ngadegetan mushola kami, tempat sholat kami. Ya. Jadi sebagian ulama mazhab ngawajibkeun sabab di dia aya ancaman di Rasulullah. Anu alim kurban sedangkeun gagaduhan keleluasaan tong deukeut-deukeut ka mushola kami, maka jadi hukum nanti wajib. Tapi sebagian anu sanes nyebatkeun sunnah muakkadah gitu. Urang pasti sapunina sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Anu paling penting anu di garis bawahi sa'ah, anu ngagaruhan keleluasaan. Ya. Ke Rasul mah wajib tapi ke umatna ieu hukumna sunnah muakkadah. Maka upami urang gaduh kesempatan, gaduh harta, ya, pomo ayeuna mah sok aya sistem tabungan ge punya. Disimpulin ge sami. Anu sampai tahun ieu teu sempet sambung gitu. Alhamdulillah disimpulin teu kirang ti 10 sapi gitu. Lagi sistemna lagi sapertos itu alhamdulillah. Termasuk di Bagaden. Ya alhamdulillah. Dan para jamaah nu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena sejarah disyariatkeun kurban. An Zaid bin Arqam qala ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tumaros sahabat Rasulullah, ya Rasulullah ma hadidil udhiyah. Naon anu dimaksud pembencitan ieu teh? Qala sunnat abikum Ibrahim. Ieu teh merupakan sunnahna bapa anjeun nyaeta Nabi Ibrahim alaihissalam. Rawahu Ibnu Majah. Biasa diawas tidak surat As-Saffat ayat 102 lebih 107. Ya, ibu bapak-bapak pamitan kalau hafal. Ya, nalika Nabi Ibrahim berdialog sareng putrana Nabi Ismail. Jadi Nabi Ibrahim teh pos rami hoyong ngagaduhan murang kali. Maka dipasihan ku Allah sebab Nabi Ibrahim pernah nyarios. Nabi Ibrahim itu terkenal jalmina dermawan. Upami aya tamu pasti anjeunna selalu memberikan terbaik, ikramul dhaif, memuliakan tamunya. Bahkan dina hiji riwayat kantos Allah ngirimkeun malaikat keur jadi tamuna Nabi Ibrahim. Begitu dongkap bencit Nabi Ibrahim ingwan-ingwan, tapi nu namina malaikat mah teu tuang. Maka eta malaikat nyarios kuringkeun utusan ti Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim kantos nyarios lamun kuring ngabogaan budak, ya, tong boro-boro naon wae anu dipiboga kuring bakal dikurbankeun ke Allah Subhanahu wa taala. Maka diuji ku Allah. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madza tara. Ya luar biasa. Namun dina parenting ilmu berkeluarga, ia penting kanggo bapak-bapak karena ayah itu harus dekat dengan anak. Ya Bu, lamun bari masantren teh kudu ngobrol heula, bahkan kudu sering ngobrol sareng urang kan. Sebab Nabi Ibrahim dia janten contoh. Ya bunayya, ya anaki, inni a'rafil manam bapak teh nemu ya, ngimpi andi adbahuka. Bapak teh kudu mencit anjeun. Pangdur mada taro tur Pak. Saoceuk anjeun kumaha?
aya di hawa. Nah, cenah Nabi Ibrahim mah gampang mangkeun we keur Nabi Ismail keur sare keur bobo gitu kan meh teu karasa jerina kunci teh kan gitu. Dan jelas-jelas eta wahyu ti Allah. Tapi Nabi Ibrahim aya ngajarkeun ka urang, ngajalankeun perintah Allah Subhanahu wa taala itu tidak semena-mena. Dan pendidikan Nabi Ibrahim ke Nabi Ismail ternyata berhasil. Maka Nabi Ismail ngajawab nanti, ya abati. Di bahasa Arab bukan menyebut abah teh, benten sareng abi, abati, anggeta itu ungkapan rasa kasih sayang deketnya. Ya abati fa'al. Ya abah, kalau tadi orang sebut abah. If'al, sok we kerjakeun. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Anjeun bakal mendakan kaula teh termasuk jamin sabar. Bayangkeun. Berarti Nabi Ibrahim teh berhasil ngadidik saha? Murang kali Nabi Ismail. Lamun teu berhasil kan pasti Nabi Ismail berontak terus sebut. Saperto saha? Putrana saha? Nabi Kanan. Nabi saha? Nabi Nuh. So Nabi Nuh kumaha teu cintananya sampai ke Gusti Allah hayang nyalametkeun putrana. Tapi soal Allah teh innahu amalun ghairu salih ya Nabi Nuh eta mah lain anak saleh anjeun. Ya. Kita ka perahu ya irkam ma'ana ya bunayya irkam ma'ana ayo ka perahu. Sa'awi ila jabalin kan itu aku ini mereka turun gunung. Jawabannya gitu. Bukan anak yang soleh, cek Allah Subhanahu wa taala Nabi Nuh. Gobo setelah meninggal ayat ustaz budak bangor teh tong aneh Nabi Nuh gitu. Terus budak salah sesuna anak ustaz deui bangor cenah. Nabi Nuh aya sekelas nabi gitu cenah. Makanya Nabi Muhammad luar biasa. Ya, jadi pilot project sebagai ayah, ya, suami itu sangat berhasil mendidik anak-anaknya. Fatimah, Ruqayyah, Ummu Kulsum, ya, anak-anak Rasulullah itu betul-betul menjadi orang-orang yang soleh. Itu keberhasilan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan para jemaat biasa diawas proses kumaha Nabi Ismail alaihissalam akhirnya Allah Subhanahu wa taala dibentos ku ibasnya eta kambing anu gede. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu ya Ibrahim wa sadaqta ru'ya ya wa fadainahu bi dhibhin 'adzim. Begitu mesti dibolehkeun rek dipencit maka ungkap malaikat ngabentos kepencitan aku kepencitan agung ibasnya eta ungkap kambing itu Pak. Jadi Nabi Ibrahim Nabi Ismail disebut Allah hayang dengan bener teh jujur teh cintana Nabi Ibrahim alaihissalam ke Allah Subhanahu wa taala. Makanya gelarna Nabi Ibrahim Khalilullah. Khalilullah itu luar biasa. Bener-bener cinta ke Allah, dugikeun kersa ngorbankeun naon wae. Termasuk murang kalina pendidikan cinta itu tuh hoyong-hoyongan. Sok aya teh jalmi nu hoyong-hoyongan. Sok diuji teh ku Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah muji jalmi-jalmi anu hartana urang kalina teu ngajantenkeun anjeunna lalai dina zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Dina surat An-Nur, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Allah muji aya jalmi-jalmi anu perniagaanana jual belina teu ngajadikeun eta jalma teh lalai tilu inget ka Allah Subhanahu wa taala. Adekeun salat tetep ngaluarkeun zakat. Oge sieun eta jalmi teh kahiji poe anu bakal ngaguncang hate oge penglihatan eta dintenan dia kiamat. Gitu ya. Jadi harta anak
itu bisa jadi ujian, ya. Makanya kadang-kadang ada anak itu disebut muhsinah, menjadikan seseorang itu sedih, bisa sedih kehilangan anak. Tapi hati-hati, upami kurang kali kurang, anu paling penting masa atos orang teu aya anu paling berharga saur Rasulullah kajabi doana urang kali anu saleh. Sakumaha Bapak berhasil nyakolakeun nepikeun ka urang kali urang gaduh pangkat gaduh jabatan, begitu urang teu aya teu jadi jalma nu saleh, teu manfaat saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bunga urang teh alhamdulillah urang kali abdi mah tos didamel jabatan luhur. Sabulan teh yang itu naon sekian juta. Sok salat utara. Kade. Nya. Aya nu kira. Sabab begitu ibu bapak teu aya, itu semua tidak berharga di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kecuali doa mereka ketika mereka menjadi anak-anak yang saleh kemudian mengalir setelah kita tiada. Hadirin sedang pengawasan anu sami-sami dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di surat As-Saffat ya biasa diawas kurang singkat baik jadi aya pertarosan. Syarat-syarat kurban kahiji hewan kurban teh aya di surat Al-Hajj tadi disebutkan bahimatul an'am. Anu kalebet bahimatul an'am ulama sepakat nyaeta onta, sapi sareng kambing kata Nabi domba dibas ya. Di luar eta tidak disyariatkan, tidak masyhur. Ada perselisihan mengenai kerbau, tapi kerbau kemudian dimasukkan kategorinya sama dengan sapi ya seperti itu. Di antaranya sebelum ngawas eta ungkapan Syekh Utsaimin yang sampai beliau meragukan mengenai kerbau itu apa masuk kategori hewan yang boleh dikurbankan atau tidak, tapi kesepakatan para ulama kerbau masuk kategori sapi ya, kambing dan sejenisnya, nah itu ada ya, hampir sama. Terus sifat hewan kurban dijelaskan di hadis riwayat Abu Dawud sering Ibnu Majah. An Bara bin Azib qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuziku fil adhahi tekenging dikurban ya. Al awra nyaeta anu cacat, al bayyin awruha anu jelas cacatna, wal marido anu gering, al bayyin mariduha jelas geringna, wal arja al bayyin tawruha anu pincang jelas pincangna, wal kasiratul lati la tunki anu kurus la tunki bersih. Eta anu disampaikan ku Rasulullah upami urang kurban teh memang kedah kurban anu terbaik. Bahkan dijelaskan di hadis muttafaq alaih an Anas bahkan Nabi pernah kurban di kabsyain ku dua kibas aqranain anu katinggalina saya pisah. Indah dipandang umat aja. Berarti memang saya gitu ya. Dabaha umma Rasul mencit nyalira biadihi eta dua kambing teh wasamma wa qabbaro. Terus anjeunna ngucapkeun bismillah wa qabbaro takbir. Muttafaq alaih. Jadi upami kurban itu harus yang terbaik ya. Rasulullah sami kurbannya digambarkan akranain itu indah dilihat ya, dedegana gitu. Sokat tinggalilah bapak gitu nya. Mana ya hewan-hewan kurban anu leres-leres dinu tampilan dinu fisik gitu. Memang sunahna upami jalmi anu kurban teh anu mencitna sahibul kurban. Sunah nama gitu. Mata kedah tariasa Pak. Gitu. Kan ulah maksakeun. Ada bisa mencit ayam maksakeun sapi gitu. Ayo sajam teu beres-beres gitu. Kada aya nah dikratna heula. Nah, ayeuna mah kan aya pelatihan-pelatihan ya Pak. Sesuai sunnah.
ternyata memang proses penyembelihan halal itu berdampak kepada kualitas daging. Bahkan sekarang itu di Eropa itu sedang dikembangkan proses penyembelihan halal. Ternyata memang dagingnya itu beda dengan dibuncit asal kan biasa di dimakannya banyak. Tapi proses halal itu kan luar biasa. Rasulullah bikin ke alatnya dulu diasah dulu seger, ya. Rasulullah pernah di riwayat Abu Dawud pertama sunnahnya menghadapkan kiblat, ya. Ayah memang perlu ada panitia. Panitia itu sangat penting peran rumah nyiapkan tempat bagi kurban dan saudara sesuai syar'i. Jagal oge upami urang mercantenkeun ka jagal, kedah anu leres-leres paham. Belah asal gitu kan. Ayo golerkeun bencit kumaha wae. Itu kurang nilai-nilai keutamaanna. Bahkan bisa jadi tidak sesuai syariat, ya begitu. Para jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. An Jabir qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis di Jabir, Rasulullah mengingatkan la tadbahu illa musinna. Ulah pencit kecuali hewan binatang ternak anu tos berumur. Illa an yaksur alaikum kajaba anu anjeun teh hese milarianana. Fatadbahu jud'ah minat tuhan, maka boleh mengambil hewan yang belum musinah, baru 1 tahun, tapi sudah tanggal giginya. Ya, hari musinah itu upami kambing, domba berarti 2 tahun, masuk ke 3. Sapi sami, ontama 5 ya, masuk ke 6 gitu ya, tahun. Nah, upami hesek, maka boleh kambing yang baru 1 tahun, genap 1 tahun masuk ke 2. Cuma mun orok keneh gitu. Doanya ceritanya bisa orok keneh gitu. Memang hilang keutamaannya kalau tidak ada sama sekali, ya. Kalau tidak ada sama sekali, tapi hilang keutamaannya. Termasuk jenis kelamin yang diutamakan itu adalah hewan jantan atau jalur. Kecuali jalur aya, bikang aya ya makan. Tapi diutamakan ya jalur. Waktu penyembelihan Rasulullah meninggalkan hadis di Jubair bin Mut'im qala Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu ayyamin tasyrik dzabhun. Sadaya hari tasyrik teh hari penyembelihan. Begitu Idul Adha beres salat menyembelih. Boleh di tanggal 11, 12, 13 itu disebut hari tasyrik, ya. Bedanya takbiran Idul Adha dengan Idul Fitri. Kalau Idul Fitri cuma sampai selesai berangkat ke lapang sholat, ya, gitu. Kadang lama masih kena takbiran, gitunya maghrib tanggal di Syawal, gitu. Disinilah, gitu. Upami Idul Adha sampai hari tasrik masih boleh bapak tos sholat deh, tos beres. Assalamualaikum, Allahu Akbar, masih takbiran Idul Adha. Tapi upami Idul Fitri sudah selesai pas kita berangkat ke lapangan, gitu ya. Hari tasyrik boleh menyembelih rawahu Ahmad. Bahkan Rasulullah mengatakan dalam hadis Anas bin Malik, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man dabaha qabla shalah sing saha nu mencit saat salat Rasulullah fa innama sa'nyana dabaha li nafsihi anjeunna mencit keur dirina sorangan. Jadi salat unggul. Wa man dabaha ba'da shalah sing saha nu mencit saatosna salat Id matahari tos muncul, ya. Faqad tamma nusukuhu, maka estu tos sampurna ibadah kurbana wa asaba sunnatal muslimin jeung sesuai sareng sunnahna orang Islam. Muttafaq alaih. Ya. Jadi mencit oge ulah sembarang waktu, ya, gitu. Saatosna matahari
Nah, urang mau ukurannya satu sholat Id, gitu. Sholat Id beres, karena sholat itu Idul Adha mah ulah siang teuing, ya. Begitulah siang teuing. Bagi ayat pekerjaan lain yaitu benci. Gitu. Para wargi sadayana jamaah anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hukum daging kurban. Ini dijelaskan langsung oleh Allah. Boleh nggak orang yang berkurban memakan dagingnya? Boleh. Fakulu minha, makanya dibagi sepertiga. Fakulu minha, maka makanlah dari daging kurban itu. Bentuknya perintah. Ya. Wa at'imul qani, dan berikanlah daging kurban itu kepada qani, orang yang nggak butuh. Itu butuh tetangga urang, wargi urang, sosana sebentar, pengen dipasihan seperti luna. Seperti luna deui disedekahkeun al-muqtar teh jalmi anu ngabutuhkeun. Tapi lamun misalnya ibu bapak bade disedekahkeun lebih dari itu boleh. Tetapi tetap harus memakan karena perintahnya fakulu minha. Minimal sesuap kurang teh makan daging kurban. Itulah pada udah mah di kabeh sedekahkeun jika nu bener tapi teh rieu gitu. Apa perintah Allah fakulu kurang teh makan sebagian. Sahibul kurban haram hukumnya menjual daging kurban, bahkan bagian-bagian yang ada di dalam hewan kurban. Begitu ya, tidak boleh. Ai kampung kurma memang hadirin sadayana di zaman Rasulullah orang berkurban itu nafsi-nafsi sendiri-sendiri. Teu aya panitia, makanya dibagi tilu ayeuna makan ibu diserahkeun ka panitia. Lamun ayeuna keukeul, ieu abdi mah kade hoyong sapieu, abdi hoyong sapieu, riweuh teh panitia teh. Ya. Gitu. Makanya mungkin kita ngobrol panitia sareng sahibul kurban sadaacan dibenci teh kita ngobrol. Ieu sarina kieu. Memang dianjurkeun ku para ulama itu bahkan tidak melebihi, bahkan lebih sedikit dari sepertiga. Kalau bisa itu banyaknya disedekahkan. Karena tujuan urang kurban teh da urang mah sahibul kurban tos sering mam daging. Aya jalmi-jalmi nu tara mam daging. Jadi orang-orang yang memang kita memberikan kebahagiaan kepada orang lain. Saya nama upami urang tos niat kurban bahkan berkurban itu lebih banyak mensedekahkan hewan kurbannya. Begitu. Para jamaah sami-sami dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Simkuring muka heula. Kinten sambil tawis kitu banyak. Abdi mah hanya pengantar. Paminaya waktos anu sanes maki kurban masih aya waktos sabulan lalu. Insyaallah mudah-mudahan ini jadi motivasi kangge urang sadayana, bapak-bapak, ibu-ibu anu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan penjelasan tadi seputar kurban dasar hukum maupun sanesna biasa janten bekal kami urang sadayana dina mayunan sasi Dzulhijjah. Idul kurban upami urang geus gaduh berkurban insyaallah dimudahkeun Allah Subhanahu wa taala. Jangan salah ibu-ibu, kurban kita sapi ataupun domba sebetulnya tidak seberapa dibandingkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi upami kurban itu sesungguhnya hanya sebagian kecil dari nikmat yang Allah berikan kepada kita. Dan mudah-mudahan niat dari kita ketika ingin berkurban mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dalam keterangan Allah akan mengganti hewan kurban yang kita kurbankan untuk Allah Subhanahu wa taala dengan ganti yang lebih besar dari Allah Subhanahu wa taala. Ibu, mudah-mudahan bapak-bapak ibu dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah rabbal alamin. Saat itu Pak Indra biasa dilakukan apunten bila ada hal-hal yang kira jelas, mudah-mudahan dijadikan manfaat khususnya bagi simkuring umumna kami jamaah kami di kesempatan. Bila taufiq wal hidayah dun wal qalam wa ma yasrun. Bila taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.